Nomor kedua ngaranna teh Jaiz. Ari Jaiz teh hartosna menang atawa wenang nya. Menang atawa wenang. Naon we eta mah? Menang. Ari menang mah bade mangga henteu oge uyos nya menang. Tah. Naon anu menang teh? Tah. Tadi ari emat teh panjang. Ari panjang bisa disebut panjang, bisa disebut emat teh pangpondokna buah harkat. Emat bisa disebut emat teh lamun minimal sabar harkat? Dua harkat. Teras ayeuna di dieu bahasana Jaiz atawa menang. Naon nu menang teh tinggal di dina qaidah wa jaizun madun wa qasrun infusil. Tah anu menang teh nyaeta wa jaizun menang. Naon nu menang teh hiji madun, nomor kedua qasrun. Nu menang teh madun jeung qasrun. Naon ari madun? Ari madun teh nya eta panjang leuwih tina dua harkat. Ari qasrun, qasrun teh pendek. Maksud pendek teh tadi pang pendek-pendek na dina emat teh sabaraha harkat? Dua harkat. Jadi ari Jaiz teh hartosna menang. Menang naon? Menang madun, menang qasrun. Jeuk Sunda mah menang panjang, menang pendek, menang pondok nya. Jadi nu dimaksud menang teh menang panjang, menang pondok. Panjangna leuwih tina dua harkat. Berarti sabaraha harkat kemudian? Tilu harkat, opat harkat, lima harkat, genep harkat. Eta nu dimaksud leuwih tina dua harkat. Ayeuna qasrun pendek menang dibaca dua harkat. Atuh dina majaiz mah kulantaran bahasana jaiz ari jaiz teh menang. Atuh macana menang panjang, menang pendek. Naon pendek pondok eh? Pondok. Maksudna menang dibaca leuwih tina dua harkat, menang oge dibacana dua harkat. Ari enakeunana mah menang pondok, menang panjang, menang dua harkat atawa leuwih. Ngan kulantaran dina qaidah bahasana wajaizun madun wa qasrun ti heula disebutna naon heula? Mad heula, panjang heula, tos we nu meunang teh panjang jeung pendek. Panjangna leuwih tina dua harkat, pendekna dua harkat. Simpulna majaiz teh menang dibaca dua harkat, menang leuwih tina dua harkat. Eta nu dimaksud ku jaiz. Sawihan deui. Ari jaiz teh hartosna menang. Naon nu menang teh? Menang panjang, menang pondok pendek. Tah menang panjang, menang pondok. Ai panjang yeuh naon teh lawanna? Panjang aja. Pondok? Oh, benar. Jeung pondok katanya. Menang panjang, menang pondok. Panjangna sabaraha harkat? Leuwih tina dua harkat. Pondokna sabaraha harkat? Dua harkat. Kunaon pondokna dua harkat? Sabab bisa disebut emat teh lamun minimal sabaraha harkat? Dua harkat. Ari panjangna leuwih tina dua harkat. Ngan kulantaran urang manu diaosna imam hapas maka nu dimaksud leuwih ti dua teh sabaraha harkat? Lima harkat.
harkat maksud leuwih ti 2 teh 5 harkat atuh lamun kitu mah jais teh eusina meunang panjang meunang pondok maksudna meunang 5 harkat meunang 2 harkat meunang 5 harkat meunang 2 harkat dina kaidah kitos jelas wajaizun madun wa kosrun infusil dina Arab nama ayak madun wa kosrun ngan palebah dina hartina nu disebut sabara harkatna wungkul 5 harkatna wungkul anu maduna wungkul kosrun nama didinya hente jadi sebat itu didinya mah da bakal panjang teuing hartosna tamantak ku dibahasakeun wajaizun madun wa qasrun ari jaiz teh meunang ari madun teh panjang eusina 5 harkat wa qasrun ari qasrun teh pendek eusina 2 harkat jadi sawihan deui pangga disebut jaiz teh meunang panjang meunang pon panjangna 5 harkat pondokna 2 harkat jiga naon atuh 2 harkat mah jiga mah naon jika mad tobi'i atawa mad asli mad naon mah mad jaiz mah sabab ngarana geja jaiz benten sareng nu kamari kamari mah mad naon mad wajib maksad wajib teh wajib manjang kenana leuwih tina 2 harkat ari di dieu mah jaiz menang maksudna menang dibaca 2 harkat menang leuwih tina 2 harkat tah eta jaiznya jaiz teh menang maksudna menang panjang menang pondok panjangna 5 harkat pondokna 2 harkat nu katilu namina teh mun pasil ari mun pasil teh hartosna papisah ari mun pasil teh hartosna papisah nya mun pasilun anu papisah tos we papisah keur urang mah mun pasil teh hartosna papisah naon maksadna papisah teh huruf mad sareng hamzahna aya dina 2 kalimah aya dina 2 kalimah tingali heula kana contoh ku angpusakum di dia sabada huruf mad kabayuna aya naon kabayuna aya hamzah tah kabayuna aya hamzah geuning di dia aya ieu alif sabada huruf mad teh kunaon teh disebat sabab alif dina masalah pembacaan teu diitung lamun samemehna sanes naon sanes jabar ari di dieu alif samemehna naon sukun atuh ieu alif teh dina masalah maca nama kaya-kaya henteu aya kitu sabab alif ieu samemehna sukun jadi kaya-kaya henteu aya dina naon nama mah dina maca nama atuh sabada huruf mate kapayuna aya naon aya hamzah ieu nu nangtung teh namina hamzah hamzah alif nu nangtung ieu teh hamzah naon cirina hamzah aya barisan di mana-mana aya nu nangtung jiga alifnya tuluy aya barisan maka ngaranna ganti jadi hamzah. Jadi sabada huruf mad teh kapayuna aya kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna aya hamzah atu disebat napar pari atu asalna madinaku angfusakum dinaku na teh mad naon asalna mah mad pari samemeh jadi mad jaiz mun pasil teh asalna mah mad naon mad bar'i pangna disebut mad peda panjang pangna panjang peda aya huruf mad buktina naon wau pae bahda pe
S. Pangna disebut paripeda. Sabada huruf maca payuna ayah hamzah. Sakumaha dina kaidah manfari sarang? Wal akhirul fariyu mauqufun ala sabab tahamzin awsukunin musjala madbar imah mikabutukan sabab hamzah tawasukunu dipake sabab. Intina di mana-mana aya huruf mad bade alif bade wawu bade iya teras kapayuna aya hamzah atawa sukun maka pasti namina temat naon madbar i.